Mang Bom-bom. Ayeuna gayanya pakai baju Karang Taruna. Pada naon gitu, Mang? Kapan di dieu teh ieu aya ketua abdi di dieu ieu? Tah namina kenalkeun abdi. Muslim Ridwan. Oh gitu, orang mana eta teh? Orang Linggasari asli ieu. Oh gitu. Ah ieu teh ketua abdi mata abdi gayana tuh baju Karang Taruna ayeuna mah tuh. Hebat teh. Iya, emang bapak-bapak kurang ngajar sebagai anak buah. Mana ketua seru sasapu? Atau secara maya tebangan dari aku maha maksa wae dah. Aduh. Sifat na ketua abdi mah emang kieu. Matakan iya orang Linggasari asli pak ya. Aslinya. Pantesan kamu ini tapi oh WCD mah. Kapan? Sahur teh tuju aya acara cenah kemari teh gitu. Oh gitu. Aduh Pak Muslim. Oh iya, Mang Bom-bom gak kasapuk gitu mah. Ini kurang sopan amat, Mang Bom-bom. Kamari Pak Bom-bom tadi tugaskan. Oh gitu. Kita kecamatan, WCD. Ayo suruh bagus kan ayah acara di banyak. Oh gitu. Tilu dinten. Jantan ayah nate nalangan. Waduh. Kesan hari kamari, hari ulang tahun. Iya, Mang Bom-bom teh kemarin. Rungsing Pak Ketua. Peda jadi bekelan ke Ketua, leren. Nah, ya udud jadi proses ayeuna jadi lah diplonco ketua suruh sasapu. Iya gelo Mang Bom-bom mah gelo lagi eta panggil. Oh gitu ya. Ya matakna lamun jadi Karang Taruna lo sapa bari pundung Mang Bom mah pundungan wae. Karang Taruna teh kudu kuat seperti karang. Siap gitu sok hayang naon deui ayeuna si Pak Ketua. Si Pak Ketua malah nyuhunkeun ieu wae abdi mah henteu. Lamun misalkeun ayeuna ieu kan orang Linggasari asli ieu ketua teh ieu. Heeh. Cenah nguping-nguping mah bade nyalon dewan cenah eta ieu Pak Ketua. Oh gitu. Cing urang darukung lah da urang Linggasari ieu mah. Oh gitu. Gitu. Oh. Asli orang Linggasari ieu. Jadi mamam ini lamih kieu lamih kemeureun saya teh kabawa sejahtera gitu mun sejahtera. Ke si Iraha mamam jadi pinter kieu. Pan kamari teh beujeut keneh kamari teh. Kan kamari-kamari teh saya teh dipapatah aya nu mamatahan, Mbah. Kudu pinter cenah kitu. Oh, gitu. Ya meureun lah sakieu mah meureun sana naon gitu kana ieu mah tanggung penurutan batur. Aduh gitu. Ya Allah, ari Mang Bom-bom jadi pinter aing musuh ya teh. Ketua. Saurna Pak Ketua teh di bade di calon-calonkeun kana naon anggota dewan-dewan kitu sih orang Linggasari teh. Ai kelurahan Linggasari na kumaha yeuh. Terus modeakeun yeuna cik Pak Ketua teh semoga parahu naon gitu. Hoyong terang abdi. Hoyong parahu naon Pak Bom-bom? Parahu tina plastik. Parahu tina kardus. Ayeuna orang Linggasari hoyong tina parahu naon? Dai parahu mah keureuh da eta mah kendaraanna gitu. Ayeuna orang Linggasari na bade kumaha? Lah, geuna parahu mah gampil. Ayeuna mah orang Linggasari nawe heula bade ngadukung moal. Lima ngadukung 100% Pak Ketua. Eta mah Pak Ketua bade nganya parahu naon wae terserah lah gitu. Nu penting mah ayeuna Pak Ketua maju di Linggasari bisa sejahtera Pak Ketua gitu lah. Abi geunan gaduh rakit Pak Ketua abis bade dianggo abi gaduh rakit di Pasir Ipis tuh bisa bade dianggo mah. Mang Bom-bom sanes rakit leguk sia mah. Eta teh perahu kangge ieu pencalonan dewan. Ngan Mang Bom-bom tos kenal acan sareng sekretaris Karang Taruna Kabupaten. Can. Acan. Can, can. Ah, ari acan mah ye hese. Kumargi ketua Karang Taruna teh nyambung. Kelurahan, kecamatan, sareng kabupaten. Oh, gitu. Gitu. Ah, tumuren kudu dikenal-kenalkeunnya. Nah, ame kieu Karang Taruna teh kompak. Gaduh calon di DPRD gitu Mang. Leres ulah. Nah, leres. Atuh eta rakit urang itu jang naon? Ayo urang pake urang jalan-jalan Citandeuy. Oke. Oke, hayu lah Pasir Ipis.